Bismillah abdi ngawitan, medal riwayat panutan. Waktos Nabi bade muli, ti dunya ka rahmatullah. Rahmat salam ka panutan, anu asih anu heman, ka umatna anu iman, jenengan Nabi ti payun. Nabi Muhammad panutan, janten utusan pangeran, didamel pangkat habiban, nadam riwayat panutan. Waktos Nabi bade ngantun, geram mangga darangukeun, mugi wabihi nasta'in, ya Rasulullah panutan. Waktos Nabi bade muli, ti dunya ka rahmatullah. Kawitna teu damang payah, sumping panyawatna subuh. Sahabat pada narangis, Abu Bakar, Umar, Utsman nangis, nalang sajeng melas melis, tangtuna bakal tunggelis. Ali sareng Hasan Husein, nangisna nalang sapisan, getirna lang saprihatin, ku eyang bade dikantun. Sopiah jeung Maimunah, Aisyah sareng Fatimah, pada narangis tegeunah, ningali Rama tos ripuh. Lajeng Kangjeng Nabi mulih, ti masjid semu ngeureuyeun, dituntun ku Maimunah, margi panyawa tos payah. Gusti Allah miwarangan, ku Jibril direncangan, ka alam dunya tumurun, ka Kangjeng Nabi nepangan. Angkat sapada harita, malakal maut rencangna, di piwarang nyabut nyawa, ku Gusti Allah nu mulya. Malaikat dua makbul, sumping ka bumi na Rasul, lajeng ngaos uluk salam, dijawab ku salam ta'dim. Ya Rasulullah mustika, alaikum salam wa taqwa, ijlis hada fil baiti, saderek abdi. Gusti Rasul nyaur deui, ka malak Jibril nu murni, bari naros saha eta nu dicandaku andika. Ya malakal maut ya, utusan Allah nu mulya, naharek naon maksudna, ku kaula teu kasangka. Nah maksud arek nyaba, atawa arek nyabut nyawa, malakal maut haturan, sejang layat panutan, sareng kaula teh seja, utusan Allah nu mulya, di piwarang nyabut nyawa, ka anjeun Nabi nu mulya. Malaikat anu dua, nyaur ka Nabi nu mulya, ieu haturan
ayatna ana bimayyitil summa innakum yawmal qiyamah ta'tasimuna minallah ti Gusti Allah nu mulia di ngaos ku Rasul nyata Gusti Rasul teras nangis matakna langsa jeung waas saparantos ngaos ayat uning yen bakal maut ku malaikat ditaros nah geuning Gusti nangis Gusti ulah melas melis da parantos titis tulis Gusti Rasul ngawaleran ka malaikat sauran